saya antos di hiji tempat kalau pada nyauran rupina ya tekan pun hiji deui bimakeun ran cicicicini sia taareuf. Dihaturkan ka Bima Kenran. Bima Kenran Raja Syeting awal langit. Ayeuna kagiliran anu kedah majeng tiasa ngelehkeun jamu mangli bakal jadi jodona nyaeta Aceuk Dewi Sukesih. Oh, Bima Kenran. Bima Kenran, Bima Kenran. Kenran. Jamu mangli teh dipepeuseun ku aing sirahna kene antos sakedar percanten cek nafsu mah yakin cek sarerea ge uninga karena aturan sayembara apal naon hiji-hijina hiji teu meunang nyeluk panon tua teu meunang najung larangan tilu anu katilu sanajan potong leungeun sempak tak-tak bae ditulah tapi ka mati tapi bebas secara hukum sayembara. Lah ya tuntutan cenah. Gaduh istri, pamajikan 8. Lamun ayeuna jadi kasih kesih. Anu kasalapan malah sadiakeun hotel. Kaula bakal bulan madu jeung sukesih di hotel rupa mahal-mahalna. Malah jamu geus disiapkeun. Kayak antos sakedap. Parantos bulet tekan musat pikiran aing daripada teu laksana rup upadung rap kulma ka turban taneuh beureum teu weleh panasaran. Kesih. Kesih. Jangan deui pamajikan anu kana 8. Wayahna nya kasep. Jadi adimuteung ku wayahna. Wayahna. Ulah disebutkeun aing anak buah si Mamat tukang goong aing. Percantel, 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 percantel. Borongan atau borongan deh. Murid jelek murid. Alah, ya teka penonton ya tak kerlewai deh. Mangga ka jago saya marah paman Patih Jang Mangli. Lo bati nggak ada mendoan. Kumargi ayuna. Kagiliran majeng nyeta Bima Kenran. Ka para wiaga. Sanaos buruhna panginten alit kabubuhan rada mirah nanging wayahna ieu kedah dipapag nyaeta jago saemara ulah bubuhun kebojiro pek. Hidup jago, hidup. Aturan dina saemara perang godogan bebas. Itu teh Sukesih lain. Itu masih nen reki. Daripada ditahan-tahan. Beser. Hayang yang sikil. Urang pada cobaan hayang nyaho sok pawang ka dia.